Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi selena pencinta cerita Sunda, terbilang Sunda, sahabai di mana bae alamatna. Kumaha daramang dan tiye pamugi bae sehat jasmani, oge sehat rohanina, ayar dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Eta pisan nu dipihara musim kuring siang kalayan nunggu. Wargi sadayan jangan tersengantos cerita Sunda dina judul si buncir karangan Kilik sabagian kasalapan dina ieu. Dina bagian kadalapan urang sanyarioskeun si buncir anu maslakeun hayamna harita ka hiji lalaki anu nyebatkeun banar cenah. Melihat harita hayamna dipiwarang dilempin alaikeun kana karama si eta lalaki teh anu nyebutkeun tukang banar hayam. Maritos dietang sadayana nya biar gaun anu kudu dibayar ku si lalaki banar hayam teh. Teu melajing naik cari kabar bisa deh nama ngalih jeung ada mungkin datang landung pang beberapa mana. 30,250 bener teh nak iya nya kuabah dipanjer ite 10,000 sesana cokot isukan tapi kudu bari mawadai barang na. Kan lah ulah susah pasti kuabah ditadah. Cik si abah ku siwa ngabijirkan duit salamar 10,000 song dibikin kasih buncir. Mual dikontanan bah. Kayaknya dikontanan abah kertemuka duit ya teh. Sabda digus dipake mayaran kabatur. Yege karunyawe kaujang. Bisi hayam bangkar manten pandugi gede meren. Nyak tenanaun atuh tapi kadek bah. Ulah salempang abah mama tuh di dia burang peting getara kama mana tanya kene bah sampar gitu cek etala laki gak kemarin bah sampar. Oh luhun atuh bah tangguh sabdi anjing kadien deui bari ngabantun di barangna ulah salempang seueur hayama tekedah ngider di paranya ge nyadak. Syukur ya geus kitu gap sasalaman hati si buncir ngemplong aina mah lantaran en nulungan. Geus kitu mah teu mikir panjang, terus ngajujug ka stamplas rek bari kalembur. Kabeneran aya mobil geus pinuh atuh dius harita teh kana jurusan wado. Gancang lagi sampai ka wado, kalembur karang hideung mah kapaksa limpang. Tapi teu keueung teh sieun. Bunga nu aya lantaran geus boga dijalanin usaha. Waekna puting harita teu matakna dipanghalang, geus apal ieu kana jalan nu disorang. Sartengah gedi gelimpang bari nanggung karamba kosong, dina saku baju aya duit 10,000. Gancangna carita geus nepi ka nu dijug-jug ka imahna nu aya di lembur karang hideung. Geuk ka imah terus uluk salam, kolotrak panto dibuka, lolo halita nyisoneng. Namani kabal-kabal teuing Kang, kumaha hasil? Ujug-ujugna nya kitu nyisoneng teh. Lantaran melangin ka salaki, ngadaguan ti beurang keneh. Mangke atuh capek. Pokna bali terus nunda karamba di bibir imah. Kalancat unggah ka imah, gug panto ditutupkeun. Barang gug ka tengah imah masieum keur ande prok emok. Panuna melong ka anakna, nuka kare datang tas usaha. Nah, burit-burit teuing cir. Hese mobil mah. Pokna bari terus ka pawon. Sang geus mandi babalesi disalin baju berak dahar heula, geus dahar ka karadiuk ngariung di tengah imah. Nisoneng jeung masieum geus sabar hayang gerang ngadenge kana lakon si buncir anu mimiti diajar dagang. Menang 50,000 mah Kang, cek nisoneng nanyakeun. Ke heula atuh Neng, kula wae ka kadinya nanya teh sabar Kang diajar kene usahana can apal jalana can apal selahna can nyaho pasaran hayam di kota. Cik si buncir hari terada keheulun ngadenge pamajikanana hejo kanan duit teh.
Kumaha atau pengalaman hidup teh cir? Indungna milu nanyakeun. Yeuh mah geura dangukeun. Kuring ieu teh bangih ka pangalaman anyar. Muka ciga eta mantang sedihna. Kumaha kitu? Nyisoneng harita riwase. Teu asa-asa barabat si Buncir nyaritakeun pangalamanana ti awal nepi ka akhir ditetek daya nu kaliwat. Nyabubu nyisoneng teu maninga huleng asa teu percaya ngadengi lalakon kitu mah. Sedengkeun mah sieum teh teriuk-riuk. Da geus teu aneh usaha mah memang kitu tara untung salilana. Jadi akang teh ngan meunang di 10.000 nya. Cek nyisoneng bari caloho, ge jantungna ngadadak ratung. Heeh, lantaran sawaleh deui mah can dibayar. Bu, ari akang nya kumaha lamun da sampal teh tukang tipu? Lantaran akang karek tepung ayeuna wawuna ge kakara deui. Cek nyisoneng boga ari kacurigaan mah. Asana mah moal, moal nipu yeuh. Beda dina omonganana. Bangun karunyangin ke akang teh. Malah lamun teu ditulungan ku basampar mah, gua kumaha hayam teh. Lantaran ti isuk dikarem dina karama. Bari jeung teu dibari nyatu. Mangkani panas poe. Pasendek-sendek deui. Tah paena basampar, hayam katulungan, moal bangkar. Itu cik si Buncir percaya penuh harita ka basampar. Nyisoneng teu ngomong deui kumanehna geus ka sawang pirugieunana. Sakuduna mah meunang duit teh paling saeutik 40.000 bersih. Sesa ongkos jeung dahar. Ari ieu teu balik jenis-jenisna acan. Ieu Nyai, ulah leutik hate. Ngaran-ngaran usaha mah aya wae gogodana. Keun hitung-hitung ujian kanu kakara diajar dagang. Ngan keur maneh cir, kudu dilenyepan pengalaman tadi supaya bisa nambahan uang disukan jeung saterusna mah kudu taliti jeung hati-hati. Cik Masieum bepelingan ka si Buncir jeung ka Nyisoneng. Nuhun mak, nuhun. Cik si Buncir. Nya moga-moga isukan masih ngasil ulah gaplah deui. Moal, ulah gaplah isukan mah. Bah sampar pasti mayar. Moal nipu mah kabur. Da pedagang gede atau lumatuh didinya manehna mah. Kitu cik si Buncir beki kandel kayakinanana. Atuh geus kitu mah. Rek pai trek peuheur kapaksa diteureuy ku Nyisoneng teh. Lantaran hayang amis ge eueuh usaha nu munggaran si Buncir ngalaman gagal. Kayan beki peuting di luar sepi jempling. Nu kadenge ukur sora jangkrik diungkih. Sakapung gapungin kadenge sora anjing nu babau. Asa keung kadengena. Asa matak hariwang keur anu manggi kasusahna. Utamana ku Nyisoneng nu keur mejehna loba kamelang bisi usaha salakina gagal deui. Catunkin isukna. Rebun-rebun keneh ge si Buncir mah bisa gedangdan. Hayam bisa diwadahan kana karamba. Aina marada loba mawa. Degis nyaho lobangna karimikin kabah sampar. Jenteng batina saitik ge asal ulah gapalah teling. Nyasang bisa sarap mah. Amitan ka indungna jeung ka Nyisoneng. Terus indit bari nanggung hayam. Urang lembur loba muji ka si Buncir lantaran nyaan geus nembongkeun ka naekna. Muga-muga we hasilnya mah. Cik Nyisoneng. Atuh nyaho Nyai. Usaha mah moal hantam wae rugi atuh. Tapi mun poe ieu hasilna ginu kamari,
Ari rugi pisan mah teu daya leuwihna tina jinis. Ngan batina ipis meureun. Sugane nu kadua nama untung da geus boga lobangna nya. Kitu cenah jadi soneng nya hibur hatena sorangan. Ya heuh atuh. Masieum jeung soneng terus digarawe sacabakna sacabakna. Hatena soneng teh can teteg bisi salakina gagal deui. Tapi hatena nenda ka pangaran sangkan hasil bari mucekil. Teka catur lampah nasi buncir poe eta. Kirawan cimengok ngulon, si buncir geus datang deui. Karambana koso lantaran geus teu kudu ngider da ayeuna mah karimikeun ka basampar. Bagea kang geuning kosong karamba payu kabeh. Misoneng maneh geus teu sabar hayang gedang ngadenge bejana. Baku maneh matara merek waktu keur ngarehap. Cai si buncir sok ngunda karamba rancatan sina nanggeuh geuk diuk dina bang baru. Si soneng LDET leos kapawon tegagis datang deui mawacai sateko tujuan gelasna. Memeh ngomong nganaon regot regot nginum heula si buncir teh lantaran teu kuat kuhanaan geus kitu kakarang ngamimitian nyarita. Kamana emak? Kacai mani kumaha dagang teh. Soning geus disabar, beres neng beres. Omongan akang kamari teu salah. Basampar aya di tempat utama. Allahu Akbar. Malah duit pamayar hayam kamari. Bisa pencinta cerita sudah terbit. Ayo kita dibayar. Nah, ngan hayam tadi mah kabeh geus dibayar pisan. Jasmani. Sehat rohani. Aya panangkayuna. Terus sakitu. Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kadinya. Duitnya dicokot isukan tak itu neng. Harap sim kuring. Mau kitu Kang. Misoning anggar hari wae. Maneh mah. Si buncir karena kamari oge dibayar. Jadi anu gila-gila ya kusukan oge yang dibatang di darbeun barisan apa kayang pasang mah mending gitu neng kaya batina tuh tina hiji sayam tina hiji ayam teh 250 perak batina bayang kene tetekin ongkos gerdahan tukang banar ayam itu cina cik si buncir sedianaknya. Ya, moga-moga we atuh tapi hayam kudu meulian deui atuh dilemun urang manggeus sareng. Cerita bari sadayana mah geus ngadang deung landung pang beberak. Soning rada urang geus salempang mah. Ya kudu susah ye. Engke geus 250.000. Bener-bener taena kieu. Pasti hasil kieu mah ye. Sok ngadang. Ya teh 10.000. Sesana cokot isukan. Nya mah leuleuh. Kudu bari mawa deui barangna. Kapawon si buncir pasti kobah ditada bari keheotan si abah ku siwal ngabikirkan di salamar 10.000 lantaran kamari rugi teuing di kontanan bah kahayang di kontanan abah ketemu gaduh teh sabda di gusuran kemayaran kabar kumur di kekan nyawe kaujang di si hayam bangkar manten tanpa di gede ya kena naon atuh tapi kade bah. Salam pang abah mama tu di dia bulan kuning kita rakam mama mana? Tidak hari mah berkali-kali dalam keduaan indung nama tidak kemarin bah sampar. Oh, mohon atuh bah. Tangguh sah di engine kan dia dari bari ngabantu di barangna ulah salam pang seueur hayam mah sekedah ngider di paranya ge. Pamajikan ada cai rek mbahan. Syukur-syukur. Itu gak bisa salaman hati si buncir ngeplong. Sapoe menang bati 7.500. Potong ongkos jeung dahar 5.000 mah bareusih. Terus ngajungjung ka stamplas rek bari ka. Bulan ge meunang 150.000. Lumayan, lumayan. Si buncir bari seri. Kebetulan aja mobil nu geus pinuh. Kitu jeung hari da teh Pak RT anu geus ngadagoan kita di kene. Hayang kita tepung jeung si buncir. Gancang geus nepi ka wadu. Kabarengan mesin jeung soneng keur eueuh di imah, duanana keur kacai. Buntan. Aya lantaran geus boga jalanin. Mangga Pak RT, calik calik calik.
Poek na puting hari jatuh batas dia di panghalang. Dis apasih karena jalan di sorang. Sakala gedi gelumpang bari nanggung kerama kosong. Dinasaku baju ayah duit sapuluh rek. Di si kamari di kampung. Ayah naun ya teh, Pak RT. Si muncir wasi. Iya, ya. Gancang na cerita bisna ikan didik duka imahna nu ayah di lembur karang kita. Duka imah terus unuk salam oleh prapan ke dibuka launan alita nyisoneng. Kebal-kebal teing kang kumana siam. Dibidupanya kitu nyisoneng teh. Lantaran melangin kasalahi dalam kuanti berangkeng. Mangke atu musibir. Oh, nah, bener. Sudah karamba di diterima. Nah, badami jeung ngasieum atawa henteu. Buban tuh ditutup cek. Pak RT es tutup karena pasualan anu kokoh. Emok. Teu malah panggedang ka anakna juga karena susah. Nah, buhir teh. Nah, teu incir. Jeung Pak RT bakal mimiti heula nyaho kana haye. Tapi akhirnya si Bunci bersih di salim baju berat dahal gila bisdahal kakara liuk ngariung bener Pak RT imah. Jadi bener siam bisutama mohon Pak karena dingi karena lakon si Bunci anu mimisi diajar dadang astagfirullahaladzim dan naun cek nisoning nanyakin ehlah aturin. Kula wakak kadinya nanya teh coba kang diajar kene usahana nabi kateuga ngajalan barang kolot can apal salahna can nyaho pasaran hayam di kota nah apa RT juga nurewas bucir hari terada keheulun ngadingi pamajikanan na kejo kanan duit teh nungku Pak RT dibejakin kama asli bakal masyarakat pengalaman hidup teh cir tapi namun Pak RT tutus mulut pasti aman mak gila dan ngukul ayo mantung ke Pak RT weh iya teh bang ikat pengalaman anyar kamu ah gak cida itu nah yang aman terus tekul lebih piluun lantaran imah jeng tanah di cicingan kurma teh awal akhirnya bakal rangga tak kuring jangan kuring di hijina anak-anak ahli waris nama jadi rek dikit lebih tiaga kumaha kuringnya sama maninga huleng asa teu percaya ngajeng lalakon kitu mah kumaha sedengkeun mah siem teh teriuk teh anger panasaran teu aneh usaha mah memang kitu tara mah betah di dieu di paraban di kaulaan berusaha anu digawe tang ditu aneh mah mah make leuwih kang teh ngan meunang duit 10.000 nya teh hari jangan sering bari coloho bisa leundeun nya ngadadak keras kitu keneh lantaran sawalah yang macam dibayar supaya si muncul pulak nguasa aku mahal amun bak sampal ke tukang tapi jahina magis gitu nyatana lantaran itu bakal kepung ayuna wawuh nage kakara ngomong naon gai tah mengasma buga alika curigaan telo ma omong nana naon muangi puyo beda omongan nama bang ini kalau nyangin kakang teh tanah ngis jadi merik maneh dengan kubah sampar mah sarta muaya deh bakal pindah kadir nanti isuk dikerem dina karama itu cia dari jeng ke dibayanya teh makanya panas oi sendak-sendak deh iya kan wae pantun buka Pak RT mah ayam katunya keluarga mun aya yuga nanaon itu cik si muncir percaya penuh hari takah basa empat di pikiran eta mah cik si muncir kumali nagis tapi akang penasaran ya teh sakudu lama menang dipake naon duit na jeng dijual sabaraha deh sarah bang dipake modal usaha asyik natek kemanaman mah yuk kuring teh kerja aja usaha ngarah tegang bur ngarah usaha mah ya wai jeng di ngarah kemajuan haya ngawla hitung-hitung ujian tanu kakara diajar dagang ima urusan dalam negeri supaya tanggungan kuring ayah robah nah dilenyepan pengalaman tadi supaya bisa namahan wai terek nanya di tapi kabur ayah masih membalik kisah kudu taliti yang ada nama Pak RT ngahuler silatuh kubayin dan kasih buncir masih yang bunga-bunga dan juga anak-anak yang sudah tahu deh gini berang kene yang muda-muda yang suka masih ngasih lho lah gak pelan deh gak mau lah ayo mah pankari luna beres pokoknya mama bayar si buncir dari anater dapat dagang gede atau batu bidinya hasil atu beres mah si buncir si buncir bari nyaranya bakat kubunga sih baru mana marah mah itu jiga-jiga bingung atau Pak RT jadi senang hati
lantaran hayang amis geus setengah hate usaha nu tadinya karenjang sama siung di sisi bobodo buana tapi ngabantungan kitu mah jadi ngaran tapi satu lina matiluan ngariu ngobrol ngalengi duung sabar dicaritake masiun kataragung bira sabar ngalengi anak-anak bis memiti lancar usaha PLT bekikat untuk diomongin anak nuahin abis ewe semangat piken ngabela masiun itu kiegi kumaha anak luka cilina nyahan rek nyahana nyahin apa PLT bari ka imana bari mawahan ini wakiramat catungkin tapi istilah. Aing teh bisa nanam sebab bindung lah jangan bertasa gedang dan itu cek bayar teh terus mari bari kawaleh mikir aing mah rada lomba mawa jenisnya lombana dari mikir kawal sampah jadinya saya pikir asal ulah tidak pelakin si buncit bis terlupoi usaha aina rek ngirim deh ayam kaba sampar kepercayaan si buncit kaba sampar mimiti kandel percaya penuh jika si buncit misalnya kubing ya gitu kene bis percaya kasalah kina muka-muka weh hasilnya mah pembayaran tiba sampar beres lunas si buncit lunyai misalnya nyerengeh duit mimiti lupu ayah untungna tapi lupoi ya hasil lagi lu kamari pisan mah teu daya leuwih tina jinis muncak kana poe kaina isi semeureun mun angkat geunar saeuh nu kadua nama untung da geus boga lobangna nya teh kaparantina basampar teh sorangan wayangan budak urang memang keritan beungeut na oge jiga basampar geus digarawe sacabakna si buncit karak jol bari mawa hayam 50 kaina mah berat ge maksa salakina gagal yang gede batina tapi hatena geus digarawe sangkan hasil bari kesang popnanya tapi apa kamana yang nanya anak basampar Kang tadi teh enjing kene abah teh amanat tapi saurna pami akan sunting aya mah tangkil heula perkawisan tosan kamari si buncit bisa datang surat sadinten enjing we sakantengan anu ayeuna bagi abah teh nu dinabi ka Bandung ieu teh daya nu kamari ge dicanak ka pasal ciroyom eta teh da kitu kan jawab eta jajak lancarna bagi akan geuning kosong ka ayo kami sajungjungan ya udah sedikit sabar hayang gedang ya, adin iya sangat jenuh Atena baku panik mata merek waktu ngarihap sedengkeun hayam mustahil lamun dibawa balik deui ka pasar di pasar aduh kumaha atuh jang makanya akang teh butuh pantang modal deui ieu teh sarana deui pinten ieu ngabantung ongkos teh ngan sajalanan memang langsung mah tergaduh ieu teh cik si buncit nggak geli hari sakalian ongkos mah ayah ya 5 ribu weh gula aku di abdi cik eta jajak tak kelebaran selikin duit 5 ribu cik misoni bisnis sabar beres neng beres omongan akang kamari tapi kaya nasi ketitu kepercayaan si buncit dan ruangan nya lumayan ayam kamari nganjing kasih ulah delunasnya tenang kang pasti bapak dibayar sandayana dan Junaidi ke Bandung lagi dibayar pisan sanesna naon iya sabar ayo jadi banjuk kali ta anak karama 50 jang dekadinya duit tadi copot disuka sampai hari ke ratu kana karamba abah moal nipu kitu kan sampai ke hayam teh buru-buru dipindah ngarah meneh mah panjukin kembali oge dibayar yuk sebab karamba mahal karamba basampar mah gede yang tibakan di daerahkeun bari calon pakaian pasar mah kada kitu teh bari dibilang nya we aya di sayang eh tina hiji ayam teh 250 perak batina
Nyangakeun jang buat ongkos dahar. Muhun mangga enjing mah ka dieu dewe nyangak deui sakantenan. Muga-muga we atuh tapi hayam kudu meulian deui atuh geuning urang mangis sareng. Biasana mah cigodeg teh sok seueur. Mun mah rada alap geuning teh. Susah yo, rumah bakal deratang sorangan tadi yo. Pokoknya mantan nangis pasti hasil dia mayo. So minta sanggup. Bener 5,000 perak. Jere-jere na acan. Nyamalah heula. Tapi najan hanjeun ge dalah di kumaha jadi kitu kanyataanna. Sila itu bari ge otak. Barang datang ka imah langsung bebe jakain soneng yen agi teh poe eta mah teu hasil diajar heula nya bubunyi soneng meninggal jengkol anu rada buncali sorangan kumana ari akang anu tukar modal deui kang teu jalan lagi kumaha atuh ye da kitu nya tane batampar teu ka Bandung teu naik da bagada isukan ge dibayar geura. Akan gak percaya, pasti dibayar isukan. Malah nitah mawa deui. Kebabah sampar geus teu narima tinu sajen. Aina mah ngandalkeun ti urang ngumpul eta teh soneng. Panjeun teh ye, hiji kauntungan. Lawang usaha anu hade pisan ieu teh. Beres lah. Sapoe meunang masih 7,500. Nya ari lancar duitna. Lamun macet terus. Ngangin. Kumaha? Ini bilang 150,000. Goreng hate. Lumayan. Hujan gaya hatna. Itu cek si buncir bari malong. Tapi kukuring beda. Hujan mah ayam sumna. Kubuh itu nganana. Tapi ari dagang kudu nurutan hujan mah cilaka atuh. Modal usaha mah kudu golang unggal poe. Ari teu hasil kudu kumaha? Mangga menteng, cari. Si buncit jadi ambek lantaran datang capek kalah di perangan ku pamajikan. Si kamari datang kecil, hayang tepung kita ye buncit. Kan nerangkeun maksudna di si kamari di kampung. Aya naon ye teh? Jadi rentek. Ada kahanti ayeuna mah yeun teu bisa dipaksa. Jang. Geus bubu gagal mah nya gagal. Mangih awewe jeung laki. Hari si buncir di hari tanya-tanya bah sampar teh jelma adek soneng selain milik maksiam deh tapi nu manehna ayu nage temeresot teh keur nyaba ka Bandung ayu na jawab dalam mun ayu mah pasti mere atu bener eta imah nyatayun atu muga-muga we isukan nasing hasil nah badang tapi sabarang hari bisa dibayar. Dua kali ngirim we, nunggu 30, lu tadi 50, jadi 80 ayam, kali 5 ringgit. Si buncir teh. Ulah nitang hitung tak kuring, liur. Pak RT bakal dibikin gila, jawabkan hal eta. Mana yang mah dolog we, kan lu duit teh atuh. Hitung nama, sama cus. Bakal kanyahu. Nyampura, teh bisa. Pak RT. 100,000 bener nges dijualnya si buncir aksi naker jika we nu pinter ngitung padahal magis di tadi ngitung nate dati barang leos ngakin pasar ge akhirnya ngedermet ngitung duit ayam man arimane cir oh gimana gede kan apaan jembatina eta teh si buncir teh bener-bener 80,000 punya kajun atuh nani suka luawak kalau batuing mawakna bisi itu can dibayar mawaknya 20 malanan bisi nanya kena bejakin can aja deh itu mungku Pak RT dibejakin kama pasti bakal pasang kudu pinter alasan punya kajun lah gitu oge pasti aman kajun kajunya kami lapar mungku ke Pak RT we disone ngejenggang apawon terus ngakutan bobok aman just terus dibiluan. Sok-sok dari tanah dicingan ku mate awal akhirnya bakal sorpering sendiri dengan kuning hiji-hijina anakna ahli waris nama jadi rek dikisi dikia ke kumaha kuria eta mas masih yang kumaha panggus bu gus ubuh betah di dia lain ayo manggus dahar ngus tadi kan sebelum digawe. Nama nih teh dahar deui. Mama nah, makin lu bingung. Teh sorangan, kuring ngeus tadi jeung emak.
si buncil dengan mau di celebok dahar maningaliman. Lantan bisa cidala mana da di Sumedang jenis si dahar ngingetkan duitnya nungan benang sakit. Aduh soleng bali nunjukkan salakina dahar tengah ngomong naun dui tah Mang Dasma ini ada baluas meren dalam puluh ayam di yang kenkakon hari duitnya ngan kabawa 5 ribu rumah jeng tanah ngis jadi merek manekna cidag serta wali dan duit bakal pindah kadir. Pan untung ke Pak RT mah nambahkan warga pun ayak iuran nanaun bakal melanjut ke hariwan soal imah mas lemah kudu pikiran eta mah hasil ngajual imah mitoha dari ngapan asaran ya teh kunaon ngahuleng wae soleh ngajeng dijual sama lah aku nanaun ya ngajeng cicing we cina teh kemarabat mah oke kambung cina kerdahan diajar usaha darah kemajuan hayang pindah ke tepas dalam negeri kuring aya rumahna pikir beja-beja mangkadung teh nyaho imahna buru aya mas yembali pica nyaho na teh di pasar nama payar teh ngahuleung silatukin bari ngahuleung mas yembungah datang teh perang kene aya nama siem kamari mah ngider heula budi sanama sidik paromanahan pan karindu beres pokona mah mah kajero get diuk deket si bulu dariana teh geuning geus atuh beres mah lah hasil bumatak mah bakat ini aya gejeb ge teh mah marah mah siapa anjeunnya bang atuh teh hasil lagi teh senang hati si buncir dari setengah hati sabar we cie usaha matara untung we cara lancar salawas kudu we ayah gejan gejan malah tuh aneh aja neki karugi oke ya satu lima mati bulan ngadung ngobrol ngalir ngidung segala dicaritakan masium katara gembira sebab nadingi anak lagi sedikit lancar si lobak nikahnya Pak RT bekikat kupi omongin anak asal hidup nak kudu bikin ngapela maksim iya gi kumaha anak rugina dipungkas di cekap nya anreknya anak ya akhirnya Pak RT balik ke imahna bari mawak ke lobak keramat kamu kaya cerita Sunda dia sepatang di kalian kemiahan insya Allah si buncir bagian rasa buruk enginnya waktu susah di panggilan seraya biasa di pikiran si buncir wancen singkuring manggina marah ngatur kenon perasaan nang di jembat bay assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sama bindung lah dengan betah saya Pak RT terus malik balik keleleh mikir si buncir geus tilu